kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui serengga ceramatu dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade ngeraskeun hanca dongeng katunda carios nyambung judulna nyaeta Cipanon Indung. Nyi dongeng para mitra kasanggakeun etang-etang hiburan panggobrak mana. Atuh para wargi sadaya, mudah-mudahan acara ieu tiasa nyugemakeun ayeuna nincak bagian ka 17 carios nyambung judulna Cipanon Indung. Dina urang paturai kamari, nalika urang paturai dina bagian ka 12. Urang parantos sami-sami ngabandungan dongeng ieu. Dugi ka harita teh Rojali nyedak-nyedak kanu jadi ninina sangka di bejaan ka mana ari bapana. Samalih Rojali meunang beja serenting bawaning angin cenah para mitra. Kolepat bawaning kilat aya beja ti babaturanana. Yen bapana teh dibui alias dipanjara. Samalah harita pisan aya semah duaan anu ngobrol terang-terangan yen cenah bapana Rojali teh dipanjara. Harita para wargi sadaya Rojali neken kan jadi mina nuka telah mausi hayang nyaho laratanana menjadi bapa. Mangga urang sami-sami bagungan wilujeng ngadangukeun. Rojali tuluy nanyakeun di perkara waya patula patalina jeung semah tea. Aya hubungan naon deui jeung Ma? Mah geuning mere oleh-oleh nya. Ujang eta teh bareto nama sobat bapa hidep. Malah mah ampir unggal poe, unggal peuting ge babarengan ngan dina hiji mangsa kapaksa paturay. Sabab bapa hidep ini. Nah, kamana initna ninihna geuning teu aya mulang-mulang. Apa nu bieu mah geus aya datang ayeuna jeung naon sababna bapa can datang wae ni. Rojali asa di jalanan bisa nanyakeun deui bapana. Ari ujang ngadenge obrolan sema atawa teu? Ueuh ini da timiti datang ge ka nyawan. Abdi mah ngadengekeun di tengah imah bari noong numatak panasaran. Yang nanyakeun ka nini, na kumaha sanyana ni? Cik Rojali beuki dari.
naon geus teh kudu diterangkeun ari kitu mah tuh bujang geus nyaho meureun. Jadi omongan babaturan abdi teh bener nih. Bener kumaha Ujang? Mausih api-api teu ngarti. Jajantung ratu mausih can bisa neguh. Rek kumaha sikap incuna? Mun geus nyaho kana lalakon nu jadi bapana, mausih hariwang bisi roja dirobah sikapna. Sok sieun ngaganggu kana katentreman di sakola bisi kedul diajarna. Mun cuk babaturan oge bapak teh dihukum di panjara. Dibui, tadi ayah dibeja ti saya mahian bapak bener-bener di panjara. Nah bener tete ni, mausih tina jawab. Kalah netep ka incuna bari cari nafda, lila-lila teka wawacu incuna dirangkul. Ditangkep bari dihujanan kuci panon, roja linga hep-hep bari mikir. Biska sawang kuciptaan bapak nak nungaringkuk dina panjara. Awak begang jangkung kurubuk jabri jenggimal. Beungeut haropak pias panon celong jeung leumpang rumangieun. Pipikiran rojali kapangaruhan ku dongeng-dongeng baheula nu katarima ti sawatara jalma. Ngadengengkeun jelema jahat nu asup ka panjara, yen nu di panjara teh kitu kaayaanana padahal nu saenyana mah ngungguh jaman ayeuna teu bisa dipastikeun kitu. Ujang sih sabar kasep. Ulah kapangaruhan ku kaayaan nu jadi bapa. Bapak hidup memangnya di panjara, tapi lain jahat, lain jelema teu kubu. Tapi bapak hidup teh kalepasan. Hidup tetap kudu diajar, sing getol, sakola sing jujur, nyal ermu anu suhud. Sinya ah ka inung nu digawe meres tanaga beurang jeung peuting. Ngahaja neangan waragad keur nyakolakeun Ujang. Ini jeung mah hidup miharap, sangkan hidup teh sing jadi jalma pinter, bageur, jujur, bener jeung soleh. Kacang saran inung bapa ulah ka alaman deui yeuh ku hidup mah. Tah kulantaran kitu hiji-hijina jalan, hidup kudu sakola, tah kitu anaki. Cik mausih dumarinda. Terus merosot pinang rangkulanana rojali ngehuleng cipanon nemeng. Ih sabar kasep ulah ka pangaruhan. Aduh mah izin ku babaturan tu Dani, uga bapa di panjara. Rojali tekuat nahan cipanon. Rumut manurag masihan lahunan ini. Ulah era-era kasep datu aja hartina mending sakola sing jujur ayeuna mah. Pari guru-guru abdi terangin atawan tuh nih. Yang bapak di panjara. Itu tuh yang terangin malah mah omongan babaturan hidup dia ukur heureuy. Da moal nyalahun mimitina budak mah nyaho dinaon barina oge. Apan hidup sorangan ge nu jadi anak na teu nyaho mana komo anak batur. Cik mausih usaha sateka pola. Negerkeun hate incuna, sangkan ulah kapangaruhan ku beja, nu dibawa ku semah teh. Rojali teu nemal deui. Manehna melong kaluar tetempuan jiga kosong molongpong. Bangun jararauh panineungan cipanon ngencelong sakecelak-sakecelak. Maruragan mapai pipina. Breh kasawang deui ka aya nu jadi bapana jangkung pegang pikawatir. Panon poe beuki ngulon lila-lilaan telekena embun-embunan gunung. Kaayaan matak betah jeung matak waas langit lenglang taya aling-aling. Mega bodas taya nu temong tongeret balger di sada. Patemalan jeung manuk-manuk nu recet patemalan jeung baturna. Dina kaayaan kitu dangdaunan pating arulang katebah ku angin leutik. Kawas nu ngagupayan. Kadua jalma nu keur leumpang mapai jalan satapa pernahna tongohon lemur cileutik. Nanyak muru kapon celot pasir. Eta dua jalma tayalian iwati ini jeung suha nu ngahaja rek ngumput di hiji tempat pikeun ngatur-ngatur rencana saterusna. Kemarin kena urang yeuh mun geus yeuh. Lek terus balik ka Bandung atawa aya sanes nu perlu dijalankeun? Suha nanya bari leumpang leungeun katuku ngajingjing koper leutik. Urang tepi keula ka gua batu, dinya urang badami nu bener. Di aman pada midi dia mah bisi kadengi pucat ke podas ke. Jawab ini barita. Terus mengkol kakek ni cak. Beras kajalan urada gede tu nanyak deui leuwih netek batan tadi. Tung-tung nak tarpi kan di jug-jug sup kana guha. Hulyang nak dikurilini ku batu-batu hingga lagi. Sekung silina para mitra. Ini jeng suha ges arayan jirung guha. Ukur remeng-remeng dapuguh daya liang cahaya. Ukur tina sumut buha wungku. Milik sang waka carita
Rah, tambahkan nyarita ngaragamang karena koper letik sudah dibuka. Breh, isinya pakaian dua setel je pakaran rupa-rupa. Saya tidak cari, ha. Terus pilih pakaran walus. Nah, kepada umi tahu pesa balasi. Dan... Namun gesnya oke lah, saya lupa tinggalin, oi. Ini terus manis muka baju urut di kota. Rap make pakaian sing sarwa hideung malah lengkap jeung teregosna. Telila oge dua nana geus robah wujud jadi dua jawara nu katempung gagah jeung rancini di kakieu. Mani terus terusna lina rek ka Imah Haji Bana. Bener ha, penting ieu kudu hasil ngabongkar Imah Haji Bana. Ari sabab ngajan nepi ka ruku padung rap ku lemah, katuruban kana beureum ge. Dewek mah moal kasenang hate euy. Namun can ngulangkeun ka nyeri ka manehna. Pangna urang jadi kieu teh apan gara-gara Haji Bana jeung baturna euy. Malamun bisa mah imah kulisi abrik-abrik lah cokot duitna jeung priasanana. Namun kapaksa podaran sakalian. Tah kitu euy. Ulah kagok asong urang mah lah. Hayang nyaho nepi ka mana di ayonan lah. Urang lemur teh cek ili sumangetnan. Sumanget naker. Ayeuna mah leuwih serem dina ngomongna beda pisan jeung taun-taun katukang. Ili jeng suha ayeuna geus beda jeng ili jeng suha baheula. Memang geus hasil ngulik pangarti niangan pangabisa. Nyuk curuk elmu dina widang ngabela diri nu dipake jalan kajahatan. Oh, satuju mun kitu mah atuh yeuh. Rengit, ayeuna weh. Sabab mun penting teuing mah bisi moal kaburu ke. Suha geus teu sabar. Dina uteukna kacipta kasawang. Kajadian nugis kaliwat basa manehna ditampilin ku Haji Bana turun ditewak dibawa ke balai desa. Eh, canggene atuh euy. Bisaen mangihan kelanan urang adaguan pareum layung. Teu kudu rusuh sabab teu jauh lembur Ciletik mah. Komo da jalanna ge mudun saparapat jam ge anyog. Di luar bekireu peureupan cahaya layung beuki sureum. Tongere kreang disarada patemalan jeung suraman. Di kajauhan kadenge suara anjing anu babau, paselang jeung hilang hingkik nu aya keneh di jomantara. Tungtungna para mitra reup cahaya layung sirna jang-jang peuting geus meber, misahkeun beurang jeung peuting. Kaayaan poek mata keueun lantaran aya di poncro pasir nu hieum ku kakayon jaba di jero guha deui. Kira-kira wanci pukul 7 sore. Bentang baranang di langit nyaksian dua jalma nu bijil ti jero guha. Terus pating juringkang kalebak bangun geus apal kana kaayaan di dinya gurubas-gurubas di nubala. Cuy kalebak muru lembur Ciletik akhirna anyog ka sisi lembur. Reng areureun bari jeung dina batu sining jeung suha lingguan datangna peuting ngarah urang lembur tali berat heula sarena. Sora jangkrik di sreang patemalan kaya nu ngaganggu kan atawa ngagokan sabab sora sejen di simpe jalma-jalma geus aya nu ngalampang kurona nu ngajentul di garduh bari sidur ili jeung suha narangtung lalaunan terus laleumpang milih jalan bunyi dua nana teu kagok atawa linglung sabab geus apal kana kaayaan lembur Ciletik. Atuh teu kumisi lila oge geus terpi ka pipir Imah Haji Bana. Rengguana na eureun tuluy ngadedengekeun di jero imah tetela jempling kawas namah geus tali berasare. Demikian ha, tadi dia jalan ayo. Tidio. Ili marentang bari nunjuk kana janela giginana suha tebaha. Katanya pengadeketan janela ku siwala ngabijilkeun sabang salinggis tapi leutik. Raket jadun sada engsel janela nu dicokel. Rai janela muka cahaya cempur nyebrot kaluar. Kaayaan teu laloba catur kalacat duanana unggah ka imah
sakilat jadi ayah di biro, jamar di tengah imah di pariman. Katanya tiba ke kamar Haji Bana berai mukakin hordeng, barang berai Haji Bana keringa guhar sare menisi brak pamajikan anak narengkol sorangan. Tersakir si Bana air siya kembali tunai di siya dulu. Kata suha balik nyebut peso balati, katanya pengadikitan kena rangyang. Manon melongka buhungi, karena buhung Haji Bana di harita sare, sare nanang karakonka. Para mitra sadaya, kersitu ayah sora usin dan kegrag, mencat di para, koreat Haji Bana hidang. Barang reka suha mencana ngapakat kiriwa, sabam ayah ni merongin, bari ngabar-ngabar peso balati. Bangjat! Renaun dia ha? Jeleng Haji Bana luncat ke gilun raya. Pamajikan anak ruasin minyal hudang bari molotot. Bakat ku kaget tului ngurungkut bari mundur ke pojok kamar. Apa nak? Sing hati-hati naun itu teh ha? Cik ibu Haji bari nyeleper. Suha ambakun. Lantaran samemeh niat na hasil Haji Bana ges nyaring manten. Gara-gara ucing ngegubrag di para seak suha na rajang. Sobalati nyuruh kena dada Haji Bana tapi tetela para mitra. Haji Bana gehinti kosong bolostrong. Kalayan tengobahkan kuda-kuda gilak dada naka gigir. Marengan lengkat ukunnya merpigilang lawan. Yukap langsung dicentok kagigir maksudnya sangkan musuh ngejeblak. Tapi suha ayuna lain suha bareto. Pangarti nages unak manihana narikat ngalengkah nuturkan gerakan Haji Bana. Dekungsi kajeblak para mitra. Malah Mahaji Bana hampir kebenangan sabab beningan sakilat siku kencang ngabadung careham. Gila klos tekenang kena sasaran. Haji Bana mundur bari pindah ke tempat murada lega. Seak peso balati ngancam deiti korona. Duh Haji ngalenyap tapi Haji Bana rikat ngagilakin sirahna. Gros peso balati kena bili. Atuh para mitra Haji Bana rikatnya kabunan. Kena bili tapi Haji barang rek ditarik dari pagu. Ia kesempatan dipakai kalayan hade. Haji Bana, kuk Haji Bana para mitra sadaya lengan katuhungan sakilat ngeping peputian suha. Suha ngegero, lengan asa komper. Soro maju ke harap paling ayankan perup kanak hanca gado musuh. Tapi suku Haji Bana lewi kesit nyamar tuur musuh. Syak, keduk, rempayak, ruk suha rubuh. Sakaligus bujur nanti telit kena. Umpak-umpak para mitra sadaya. Barang jengkitu kadanya ini ngagorowok tarik merebeja kasuha supaya lompat lantaran di luar roba jalma numarawa obor jeli bakaran. Runga! Celang-celang pada sepanggilna lompat. Las-las-las-las-las kupoyaknya peti. Ari suha meninga jenghok. Koreyat udang bari ngebantingkan dengan Haji Bana. Yuk, cebet kana puhu celi. Bangkiling Haji Bana kagigir, sedak walikat na kena tihang. Selang suha luncat ke tengah imah, cager ningar janela. Robot rujad beledak, suha kabur nutur ke ini. Kayan di imah Haji Bana ngadadak cengkling, Haji Bana ngahuleng juga kasima Bu Haji ngayak-yak soa. Baji, Baji tangi Baji, ayo bangsat. Cepu di luar pating gorowo. Terwila lompat nuruk kena janela nugis rujad. Kaayang jadi caang kahibaran ku obor. Tolong, ayo bangsat! Ayo bangsat! Temal Haji Bana tinggi keluar di kamar. Uyup ayap neangan korek api. Cekes huru-hurung. Lui nyengit damar. Berai di tengah imah caang. Barang breh lomari jis abut-abutan. Haji Bana ngahulang tepuguh cagap. Baji, bukakan pintu hareup, Baji! Suara kulisinya gorowok di luar. Nuhideng mukakeun tebu Haji. Kalau terak berai pantau muka, sup opat jelma, kajero orang kulisi dan para kancana. Naon geus kejadian, Pak Haji? Aya naon bise? Kulisi nanya bari ngajanteng nu sejen sarolohok tepugu cabak. Waduh, gila kapa iji, aya bangsat wajuk ka imah. Kuring hampir binasa, rek ditawak ku balati. Untung weng, ngadengi anu ngagubrag di para. Tapi... Tetap ecilah kama ayah, tuh tinggal di lomari, budak bari. Haji Bana nunuk kena lomari, muaya di pojok, imah belah kalya. Tete lapisan isi neges ayang-ayangan dihanap, tangtu urut ili kakaratak neangan dulu. Waduh, cilaka atunya. Wah, coba pariksa Pak Haji, naon ulengit.
sekulisi bari neutup kana lomari. Hatena ngarasa heran jeung panas asa dihina ku bangsat. Mungkin kewe ayeuna mah mending ge urang udag bangsatna. Bangsatna geus aya nu udag, kuring geus ditarona magatan pijalanin. Keun wae sing tenang, geus diatur kita dikeun ge mending balik sae kana lomari Pak Haji bisi naon tanu leungit teh. Kulisi keukeuh. Muna tukang haji, urang pariksa we atuh naon leungit nya. Manganing kongkorong kuring di dinya ditunana teh. Cik Mu Haji pamulung teh, sabab geus teu aya barang-barang perhiasan bakal leungit. Udah duit ge di dinya deui. Temal Haji Bana tuluy nyampeurkeun kana janela. Barang-barang mayang dititenan tuluy ngadeukeutan kana lomari nu pantona geus muka. Barang breh tetela wadah duit geus eueuh. Kitu deui tempat perhiasan geus eueuh. Yakin dibawa kabur ku bangsat. Haji Bana ngahuleng ngarasa kaget ku lalampahan bangsat. Nu memang pinter dina ngayakeun aksina sabab ceuk perasaan Haji Bana mah asa sakilat pisan. Kumaha Pak Haji naon wical teh? Kulisi panasaran. Waduh. Cilaka Pak Haji. Duit yeuh, wadah duit ladang baku bersih jeung tempat-tempatna. Tempat perhiasan gitu ayah, kabeh dibawa ku si bangsat jeung perhiasan anak. Mahina pisan, Pak Ici. Haji Bana kekerot nahan amarah. Amak nyedek tanaga nidek rumah saeleh jajaten ku bangsat. Ari Ibu Haji sekungsi nyarita sekuna karasa leuleus aturan payak bru namru nungkuh kana palupu. Kurang ajar na bangsat dimananya. Tetela ngahina ima yeuh. Sekulisi bari kerum, mikir-mikir pilampahin pikeun ewak bangsat. Akhirna kulisi amit ka Haji Bana rek mudag bangsat nugis kabur salilanina. Lecek kulisi lumpat dituturkeun ku baladna. Haji Bana jeung Bu Haji ngaharuleng di imah rarasaan asa aya dina pangimpian. Tapi lila-lila mah Haji Bana sadar yen cocoba keur sumimpa ka dirina. Ya Allah, ya Robi, ya cocobi ditampi ku abdi hatur nuhun. Untung kena kena harta, kena kena jiwa abdi. Allah maha murah, hatur nuhun, gusti abdi parantos disalametkeun. Kitu cek Haji Bana bari ngarangakeun dua leungit. Muji syukur ka Allah nu sifat Rohman. Haji Bana teu aral geus sadar. Apunten. Haji Bana teu aral ari geus sadar mah sabab eta musibah teh dianggap hiji ujian nu nguntungkeun sabab keunana mung ka harta wungkul henteu keuna kana diri. Nyaan Kang Haji sadar kuring di ayeuna mah urang teh perlu muji syukur ka Allah sabab nyawa urang salamet ukur keuna kana harta nu saeutik hartina. Keun bae sing ikhlas Kang Haji sabab manak kitu oge eta teh duit jeung perhiasan teh lain milik urang. Cik Mu Haji nyarita bari calindak-dak, geus nyina korsi bari tuluy dahulu. Nah, syukur we ibuna memang kitu kuduna mun mangitung ngara. Keun bae ura aral jeung subaha. Sabab kabeh ge kersani Allah. Mun urang tilitang tayungan ku Allah mah tangtu malah ya ucing nu disada di para. Mun teu kitu akang teh bakal pulas. Merasare akhirna bakal dibinasa we ku bangsa teh meureun. Tapi Allah maha kawasa ku perantaran ucing urang digeuingkeun. Ibu Haji unggut-unggutan sakabeh omongan salakina saharti di katarima ku akang. Keur kitu torojol ucing si Candra Mawat nyampeurkeun tuluy ngalenean ka Haji Bana. Haji Bana meunihna kerewek ucing di pangku tuluy nilahun bari pok nyarita. Nuhun Mawat, maneh geus ngabelaan kadudungan maneh euy. Sabab gara-gara maneh bisa ada di para kami jadi nyari. Akhirna salamat tina bahaya pati. Ucing Yusuf beuki bunyi kawasna tentrem cicing dina lahunan gunungannya. Bu Haji Bana diusapan ucing peureun bang nikmat. Bu Haji tetep nahuleng hatena can teteg pisan sabab kajadian tadi ngagoda keneh kana hatena. Kolebatna peso balati anu kasorot ku saya cempor. Asa kokolebatan keneh dina kongkolak matana. Teu kasawang kumaha akibatna lamun eta babas eta peso balati nancem kana tikoro salakina. Hmm.
Pamitra kaum dan, tina heula kaayaan di imah budak. Ayeuna kocap gedung ieu geus. Apa sabenerna geus pasang langsung imah budak kana ieu kasih sileun di bilah kieu. Ini memang geus minang ngatur, tapi dina waktu nu leutik duana geus patak sendiri, rencana. Coba dulu di bawah sih, kenaun tadi tuh. Ucing di sana di para, Haji Buana ngurai gak sedang. Ini ngerah jauh kadai, Ucing Haji Buana tuh polos strong, di sana dah sekabih serangan deh. Ya iya, ngatak ngebahaya. Untungnya bisa kena kabur. Jadi kemarin sih, tapi bisa ya, Tuhan malisnya. Oke, bikin perhiasan ke bawah kabel saja ya. Ini menurutin peti. Gagal ini maula, jawab Ili tegas. Manihna bener-bener geus asak perhitunganana. Setuju lah, yuk lah. Ini pisan orang ini. Pokona maula, kagok asong barisa kalian ringkin kabeh lah. Pokona mah kakayan-kakayan orang ciletik tempawa kabeh kurang. Jelang belasat dua nana lalu lompatan gancang nak. Ajung juga imah kulisi kakayan upwek mongkleng jeung tatangkalan rajek. Ayeuna mah teu matak jadi panghalang kana niatna sabab mata jeung anggota badan geus asak latihan bisa gerak dina kaayaan peuting kalayan lancar. Sora jangkrik tetep nikrik teu kaganggu ku dua jalma nu patingko lebat di dupur. Harita pamajikan kulisi keur diuk di tengah imah dibaturan ku anakna nu leutik keneh. Teu daekeun sare ngadenge aya ribut-ribut teh sabab inget kana kajadian geus kaliubat. Basa imah na diulahan bangsa. Tekung silila di luar ayan ngajanteng haripin pantu. Pok narita niron-niron sora kulisi estu pantes di matak curiga. Manena, manena buka pantu sadiakeun tumak yang ngegenir, oi. Kita tiap ana? Cik putih di jero hayang yakin. Oh, sok buka pantu na. Rusuh ya bangsa, tayo bangsa, yo. Kadengin lempang di jero bangun rusuh. Terak malahan tulak kreket berai panto dibuka kolebat jeleng-jeleng dua kalangkang hidung asup meningan sakilat. Siuk jebet bukulisi ditampiling. Lemlak ruk rubuh. Tuhin ngajau praktik empes-empes ditampiling satarik nate aku ili. Ari suharikat ngadobrak lomari turu diawut-awut nyangan duit jeng barang-barang gede hargana. Ili gitu cicingan manih na asup ka kamar ngabrik-ngabrik kayaan di kamar. Karusur di singkaban lomari di cokel pantona. Mangita wanjaha. Didi mauna naon oi. Cik Ili jiga nu tenang naker. Taya kasihin jengka hariwang sabab geus boga angkehan yen dirina geus jago silat muasihin ku musuh. Aya yo. Keur dibuntel ning. Jawab Suha bari tului. Analian buntelan. Diisi ku duit jeung barang-barang perhiasan. Brig-brig dalempang dina apa lupuh menigane. Kejelik darurung kabuluan, las teka tempo dileg-leg kupwek na peting. Suha jeng Ili hasil ngajalankan kajahatanana, kalayan teaya gangguan. Basa Ili jeng Suha ningalkan lemur ciletik, para mitra. Jalma-jalma urang dinya masih kene panghibut neangan bangsa. Uwur menipating galbura diunggalam tempat, nupating gorowok patemalan.
Polisi jeung batur-batur na tului ngider neangan lacak bangsat tapi teka pangih tapak-tapak na acan, sabat bangsat na pintera jeung rancing geus. Akhirna, sanggeus sarerea ngarasa beak harepan tului baralik deui ka lembur kumpul di imah hajibana. Harita teh para sesepuh lembur ngariung rek sawala, rahayat ngagimbung di buruan bari ngobrol manisaheng. Paici kumaha pilampaheun urang yeuh? Nganteun rona teh taya gunana. Teu bisa ngungkulan ka bangsat nu kurang ajar. Na perlu ditingkatkeun ieu tawa kumaha? Sabab bangsat mah tetep we bangsat geuninganan. Cik Pak RT bangun jengkel lantaran rona teh ukur ngaranna wungkul teu bisa newak bangsat nu ngaranna lembur. Ieu puguh. Ulah wakanya lah kendron, apa RT, lantaran kejadian bioge, lamun eueuh laporan ti rona mah moal gancang-gancang kapangi. Ieu mah bangsatna we nu pinter bisa susulumputan, nikahan ngudag. Da rona mah tu geus cukup waspada, buktina tadi aya nu bisa manggihan ku dua jalma. Masuk ka imah Pa Haji, ngan bae urang goreng milik, telat iteh. Jawab kulisi teu nyalahkeun ka rona, tapi ngaku kana kalemahan dirina. Terusna kumaha atuh? Sebelum lemur ulang teh geus mimiti aya semah nu teu dionang ngeuning. Kumaha carana pikeun ngungkulanana iteh? Pak RT keukeuh hayang aya kapastian. Pikeun ngajaga lembur para mitra sadaya. Leuwih api. Cieu Pak RT. Ti mimiti poe isukan, rona kudu leuwih giat. Mun bisa mah opatan lah tamah kudu andeui jadi genepan. Saterusna ngeunaan waktu kudu ditamah. Sareng sena salat Isya rona kudu geus aya di garu. Kabeh kudu ini teu meunang aya nu mangkir. Mulai naon-naon kudu buru-buru laporan ka RT atau langsung ka kuring. Tah kitu wae mah. Sarerea unggut-unggutan. Satuju kana aturan ti kulisi, saterusna mah hajibana oge merena sehat. Sangkan warga kampung Cileutik ulah taribra teuing sare, kudu tanghi jeung rancingeus. Di imah masing-masing kudu sadia kokol awi ngarah bisa mere tangara ka tetangga kuku sora kokol. Sanggeus rengse badami sarerea baralik deui ka imahna masing-masing. Malah kulisi geus balik leumpang meninggaleng hoy. Hate panas pikirungsing asa dilelece ku bangsa. Dilelece kan bari leumpang teh ku kulutus. Kurang ajar bangsa teh. Bangsa ti mana nya asa kabina-bina teuing. Ngadoja ka aing atawa kumaha? Alah. Malam siang si Ili jeung si Zuha. Sebab bangsatna duaan sarta jiga nu apa kana kaayaan di lembur. Masalah tangtu si eta bangsatna teh. Kajual na di marana cicing na nukelo teh nya. Ini teh kasusun pun wajib. Pinter si kasebelan teh. Si polisi bari terus kekerot nahan amarah. Dua lengan dikepul-kepulkan. Thank you.
Putra Kaumdang, baranggo kahareupeun imahna ngajeng hok bakat kuruas. Sabab panto malongo kaluar caang ku cahaya lampu ti imah kulisi unggah rurusuhan. Barang geus aya di jero ngajeng hok deui bae nempo pamajikanana ngajoprak teu empes-empes kapaehan. Ibuna, kunaon ieu teh? Aya naon ieu? Kulisi ngarontok kanu kapaehan barmitra. Tuluy digulang gaper tetep teu usik-usik. Ugu kulisi gugup kero ngagorowok menta tulung torojola yang datang tatangana. Malah buki lina teh para mitra sadaya buki loba lantaran can sarare. Gapugu kakara datang tas muda bangsa. Barang nyerah ngayin pamajikan kulisi ayan ngarogahala kabeh ukur colohok lengong barigu godeg bakat ku kaget. Perte, perte. Oh, kemarinannya. Pena Pak Iji. Ah, tulungan ye pamajikan kuring ye. Bantuan ulungan. Wah. Aku naon teh? Lah, kan urang makalan. Aku naon nya? Pak RT ngadeukeutan ka paehan. Tuluy ditarekahan sabisa-bisa dibantu ku sejen akhirna pamajikan kulisi lilir. Tuluy bersin sakali diteruskeun ku humarurung bari muringis musapuh ceuli. Nyeri keneh urut ditampiling satakerna. Yuna, yuna, ku naon ye teh? Aya naon di imah teh? Polisi nanya ka pamajikanana. Marita can eling pisang lantaran masih keneh liur. Jeung lalanyung bumi alam asa muter. Pak RT terus narekahan sabisa-bisa. Akhirna mah nu kapaehan teh eling sagemlengna. Bapana, ya aduh. Tos di mana deui atuh meni hapun, Gusti. Kaima aya bangsat, ieu kuring ditampiling meni nepi ka teu inget naon-naon. Cek ibu polisi bari tuluy kumaruruh. Mengariung carolohok bang. Hah? Ayah bangsat. Polisi rada treret. Bereh nempo pakaian ayang-ayangan deket lomari. Polisi penasaran tuluy di deketan barang bereh lomari geus awut-awutan eusina. Duit jeung perhiasan leumit. Astagfirullahalazim. Kurang ajar bangsat eh. Polisi menika kerot bakat ku amak. Hatena panas meni asa ngagolak. Tapi itu bisa magar kumaha sama bangsat bis jauh ting. Initna ting kemana. Nu araya didinya ukur colohok tayan mere komentar. Pak RT gak hulang mikiran eta kejadian tungtungna sarerea ngariung bari ngadu jentul. Bingung mikiran bangsat meka jeng kawas ngeheuikeun. Kocapkeun isukna di balai desa ngayakeun gempungan. Para sesepuh lembur daratang kabeh malah rahayat dia minu kumpul. Pada-pada hayang nyahu kana naon-naon baris di sawalake. Sangge sarerea kumpul pok kulisi nyarita. Para hadirin sadaya, singkuring haja ngayakeun yeureungan. Anu maksud darek ngabadamikeun ngeunaan dua bangsa. Peuting tadi dua imah geus jadi korban. Nyatana pahajibana jempuring. Karugian puluhan rebu duitna. Jeung welasan gram emas ti imah kuring bungkul. Tah kulantaran kitu ayeuna urang badami kumaha carana nungkulanana. Cep sarerea jempe. Aya nu ngajawab kana pananya kulisi sarerea ngarasa bingung. Dah kudu kumaha ari nyegah bangsat nu jiga kitu. Lila-lila pok salah saurang sesepuh nyarita. Kieu ayeuna mah Pak Iji. Buta mama kedah laporan we kan wajib penting mah ka polisi di kacamatan. Hari kedua, narona-narona kudu bener-bener ditingkatkan sarta kudu samak tapa karangna. Ngarah bawari munaya naon-naon dah gitu. Mun bakaso, katampi eta usul leres pisan, laporan wajib kedah diutamikeun. Laporan kan wajib. Katampi eta usul teh. Margi supados enggal diusut kun wajib. Eta parantos dijalankeun musim kuring, tadi subuh kene parantos lapor. Ayeuna kari kewajiban urang anu kudu dijalankeun. Margina ngajaga keamanan teh sareng katentreman sanes kewajiban polisi sareng hansip wae. Nanging kewajiban urang sadayana salaku warga kampung. Jadi ngeunaan ayana bangsat urang ge kudu boga kewajiban pikeun milumat mikiranana. Cincing sadeu nu bisa mere usul anu hade. Polisi nanya ka hadirin. Tapi jempe hese pisan rek anu ngajawab teh. Keur kitu seuleundeu aya budak kahareup horeng rojali nu maju. Bubuhan budak sonagar. Aya ka era atawa kasieun da teu boga niat goreng.
Tubuh sararea kaget melongkar Rojali pok ditanya ku polisi. Aya naon jang Rojali? Na bisa miru mikiran ka susah kolot? Untuk apa teu tiasa abdi mah majeng ka payun sote manawi bahan katampi bade ngiring ngarewong. Margi abdi teh penasaran, Pak. Cek Rojali bari nangtung gigireun meja polisi. Nya teu naon-naon. Aya kapanasaran naon atuh ujang teh? Sok. Eko erik ngarewong mah sabab yakin lain ngarewongan teu pugu. Nah kumaha ujang teh mangih naon ujang teh? Polisi netep ka Rojali. Hadirin cempling kabeh melong ka budak anu sonagar. Kamari teh ka bumi nini aya tamu duaan garining. Wabdi ditaroskeun ka nini ari walornan teh. Loh tamu teh namina Ili sareng Suha. Mahajan pangan ka nini bade naroskeun pun bapa tak hidup, Pak. Cek Rojali atuh tubuh sakur anu ngadengikeun meninggal huleng kabeh inget-inget ka Ili jeung Suha anu sarua jadi buronan berwajib. Waktasna se'e para mitra sadaya, kumaha atuh para mitra sabada papa polisi meunang laporan ti Rojali dan Ili jeung Suha. Mangga urang teraskeun enjing bae. Mang Jaya sapara kanjang ngaturkeun rebung pun laksa ketika menyarung. Mudah-mudahan urang salamina aya dina ginanjar ka mangjingan. Lantun saur bae carek mudah-mudahan dongengkeun jidong mikiran gumakeun hapunten. Mangga para mitra wilujeng kantun bae permiyos.